Ih. Masih nyanggut, guys. Sore hari, guys. Mantap. Naon eta oh, bawal di wae euy, benang di wae bawalna euy. Bawal. Benang di wae tadi meunang. Oh. Ah, bawal mantap. Iya bawal, ah. Video bawal. Iya mah lain bawal bancet. Oh, lain bocah. Moal atau mah jeung buntut naon kok kakait? Dua nana iya da. Kuat, kuat sok. Resep da lamun pegat, pret. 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 Perang, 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 perang. Pret. Sok, belangkeun. Ayy. Mantap.